Tarekah keur mumpulihkeun widang ekonomi nalika sesalat COVID-19 mayang dilakonan ku pamarentah tur institusi nu kabaut. Salah sahijina digitalisasi transaksi anu oge ngurangan sumbarna virus corona. Dina amprona nalika sesalat pandemi COVID-19, transaksi non tunai dijabar katitih ngajaul anu katiten tina nambahanana mention anu make aplikasi QRIS timimiti sektor perdagangan pamarentahan tepi ka institusi atikan. Digitalisasi transaksi anu ditaratas ti saprak sataun katompernakeun kiwari beuki tumuwuh dina mangsa sasalad COVID-19. Ketak ngurangan kontak fisik ngarojong masyarakat sangkan make transaksi digital salah sahijina ngagunakeun aplikasi QRIS. Cek Kepala Bank Indonesia Kantor Perwakilan Jawa Barat Herawanto, ayeuna meh 864.000 merchant di Jawa Barat make aplikasi QRIS atawa 21,34% dina hambalan nasional. Eta merchant teh pangreana dipake di Kota Bandung, Kota Bekasi, Kota Depok, turta Kota Bogor. Dina emprona 86% anu make eta merchant teh mangrupa UMKM. Yang menggunakan kris itu mayoritas adalah UMKM, walaupun tentunya kris ini juga dipakai oleh usaha-usaha besar. Sajroning kitu Rektor IPB Arif Satria ngeceskin ketak make QRIS gede mangpaatna dina widang ekonomi sarta minangka salah sahiji bongbolongan anu hade keur nyinglar sumebarna virus corona. Sokomo ayeuna pihakna rukun gawe jeung perbankan keur nyiangkeun generasi anyar minangka startup utama dina widang agribisnis. Ketak digitalisasi keur babayar di papada startup jadi lengkah anu hade pikeun numuhkeun entrepreneurship di hambalan mahasiswa. Last contact ya, ini sesuatu jadi penting. Apalagi kita menggunakan cash money itu sangat berisiko terhadap kesehatan. Lianti UMKM QRIS OG digunakan di tempat hiburan, tempat ibadah tepi kahambalan pamarentahan. Ari dina widang pamarentahan Kota Bogor jadi lelewek anu munggaran ngagunakeun QRIS minang ke alat keur mayar pajak bumi dan bangunan. Budi Hartati, Bandung TV.